Hah? Iraha ka dieu? Ah, jojol nanya Bi Irah. Abi mah ka dieu teh silaturahmi naon si teteh nanyakeun Bi Irah. Bi Irah mah tukang nasi uduk teh ya. Naon rek beli nasi uduk? Ah, nya kunaon nya aya datang si eta ngadon Teh. emosi. Teu salaki teu ieu emosi yo. Abi nu ditanyakeun kumaha damang iraha ka dieu lain nanyakeun Bi Irah. Nah, cek abi teh iraha ka dieu, iraha ka dieu, lain Bi Irah lain. Mun teu salah mah Bi Irah mah geus pindah. Tah ka ditu ka Teu Bojong nanyakeun Bi Kunci. Irah abi mah, moal meuli nasi uduk moal. Moal meuli nasi uduk moal abi mah. Di ditu cenah di Bojong Kunci Bi Irah mah. Teu nanyakeun Bi Irah. Ah, itu ngadon emosi ngadon capek hate nya teu salaki teu ieu, ampunnya. Astagfirullahaladzim karek ge beres lebaran geus piomongeun teh atuh. Nya. Ingat, ieu abi teh ka dieu teh bade silaturahmi, lain nanyakeun Bi Irah atuh teh. Geus we ayeuna mah si Obi ka mana teh abi rek silaturahmi. Heeh, teh tadi kitu nanyakeun Obi kitu, nipi emosi euy. Kalah kagerenyeman. Di pengker si Obi mah. Hah? Di pengker tuh di ditu. Astagfirullahaladzim, si Obi di bengker gitu. Alah, Gusti nu agung. Eh, ah udah lain lain di pengker di tukang si eta mah. Astagfirullahaladzim, ah. Naon di bengker? Teu naon. Lain. Bengker. Iraha ka dieu. Lain cek si teteh cenah Obi di bengker kunaon karana wae meureun nya. Eh, henteu. Eureun karana teh meuni. Iraha ka dieu. Hah? Iraha ka dieu. Keukeuh nya tadi teh ajeng nanyakeun Bi Irah, ayeuna sarua salakina. Ya. Aya cek abi ge di pengker aya. Teh, kalau di bengker kieu naon geus pedah karana wae si Obi. Nanyakeun kamu di mana? Cek abi teh di pengker, tolong mas di bengker. Eureun atuh karana teh ah Gusti nu agung ieu teh geus lebaran. Saya ngobrol di kamu teh capek. Capek nggerong abi mah. Sehat. Hah? Sehat. Nya ah ayeuna teh puan usaha teh keur rada sepi ayeuna teh matak ulin we ngobrol ka dieu. Kumaha carager di dieu? Alhamdulillah, alhamdulillah damang. Wayahna we da nya kitu teh meureun da karana wae mantakna. Jadi kieu si teh ajeng mah da wajar da timuru mantak eureun ah karana teh. Ngopi moal. Hah? Ngopi moal. Ah da teu panas nanam teh topi atuh. Anger leuwih parahnya. Leuwih parah. Hah? Leuwih parah. Tuh. Emosi ah. Leuwih parah udah kena mah. Taman? Leuwih parah. Saha? Udah. Teu teu kunanaon abi mah. Basa teu panggih jeung bisarah oge. Lain kumaha daramang di dieu? Alhamdulillah. Hah? Iraha cager. Hah? Cager iraha cager. Kumaha? Dadanguan iraha cager. Oh, da cagur gagabah teuing. Manehna nu saliweng wae mah. Iraha cager. Kuping iraha. Eh, da. Lain abi mah ka dieu teh rek silaturahmi. Cara rager di dieu. Cager. Aduh, ti tadi eta ngomong cager kerek ngomong enak cager. Iraha cager, eh iraha cager.